laras pisan. Mohon. Laras pisan. Kemarin gitu para penonton mamami anu dipiyamidang makalangan Abah Ade, salah sawias oge pelestari pencak silat di ujung berung. Anjeunna mah tos makalangan ka ditu ka dieu para wargi. Sok sering pendak teh di gedong sate we anjeunna sareng padaher. Nya proyek tahunina kawe ka para penonton ulah aya nu di panggung nya sana yeun ngareunteu panggungna. Laras pisan, pilih runtuh. Mohon, jadi anu para wargi mungkin dina isoma paling geura rasana sakerapnya. Laras pisan, pilih rubruk ieu panggungna janten geus ngareunteu panggungna ya. Mohon ngariep nya. Rada layang di payun, di payun. Di payun lah para warginya anu nonton apunten supados panggungna teu beurakeun. Teu beurakeun. Ieu teh lumpingan nya. Ka baheulaan anu tos rangki pisan di geulang. Ayeuna bade di baheulaan kecamatan Ujung Berung. Benten sareng nu aya ditampilkeun. Ieu mah buhun. Ieu mah rangki pisan di pagelarkeun. Tah. Mang Ade sejak mintonkeun margi anjeunna pelaku seni legenda hidup para wargi. Janten ayeuna mah tos langki digelarkeun ieu teh kalangkungan sasiung festival nu kadua mintonkeun. Supados janten hiji pembelajaran henteu jadi teu kasilih ku junti. Beres nya. Supados teu leungiteun. Jadi tah. Supaya generasi pada ringan jadi penasaran kan dalam para wargi ketinggalan kurang Mang Ade sareng rerengan di Pusaka Wani Putra. Menuju prepare persiapan proses ritual akan nabi proses ritual mohon sangkan anu bibi pinton genteh leres-leres nyantan hiji anu biasa ngahibur biasa ngahibur sarang aya hikmahna nya hikmah kana urang sapi kana bacaeun urang leres pisan janten seniman-seniman benjang. Nah, ieu mah ngabikeun ritualna sangkan anu rupi urang sadaya anu nuju bidang makalangan salamet. Anu lalajo oge salamet. Enggak, nonton oge salamet. Anu mirik-mirik oge salamet. Sadayana urang salamet. Sing salamet sadayana nya. Amin. Anu ditonton salamet anu ditonton sing salamet.
something.
sampai rengsek gelaran ayat dari anu sanes kang Tresna. Oh